Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadabirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li zami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa qubahihi amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun, keluarga besar jamaah Masjid Darul Muttaqin, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal fakri, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Jadi doanya sudah di awal. Al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadayana, para sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, para asatid, asatidah, pengajar taman pendidikan Al-Quran, pengajar madrasah ibtidaiyah, pengajar maghrib mengaji, pengajar subuh mengaji. Mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru-guru urang sadayana dipaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Seiring dengan doa dan harapan dari hati sanubari yang teramat dalam, menghaturkan terima kasih atas partisipasi aktif baik bapak-bapak, ibu-ibu, ikatan remaja Masjid Karang Taruna yang telah mendonasikan sebagian hartanya untuk terselenggara acara ini. Semoga semua itu menjadi ladang amal kebaikan dunia dan akhirat. Hadirin nuku pribados dipihormat, sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan tausiah ada kata-kata yang tidak berkenan, catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu merenah, dugikeun ka aya salah sawios jamaah anu raheut manah, ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Rukman adalah manusia biasa. Saya banyak kehilapan, saya banyak kekurangan,
Saya banyak memiliki keterbatasan ilmu yang saya miliki. Karena saya yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Betul? Jalmi mah saya awon teku basa. Leres teu? Baik, dimulai. Mohon maaf, ini ada tim IT untuk tidak dimasukkan ke YouTube, Pak. Enggak kan? Benar? Awas jangan dimasukkan ke YouTube. Ibu-ibu anu nyempeng HP, bapak-bapak anu nyempeng HP, jep heula tong dianggo, simpen, hayu dina ieu wengi urang ngeusian hate. Sabab zaman kiwari loba jelema anu ngomeh HP tapi tara daek ngeusian hate. Udang sare HP. Arek sare keur ngaji iraha rek ngeusian hate. Coba jujur, banyak zikir, banyak komen. Loba maca sholawat, loba maca WA, loba sodakoh, loba nyen status. Astagfirullah. Udah dengerin, saya nggak mau dan. Saya nggak mau, saya pengen natural, saya pengen alami saja. Udah nggak usah direkam-rekam. Pak Kiai mohon tuh, saya ceramah viral di TikTok, di YouTube, atau ceramah saya viral di berbagai medsos, saya pakai huruf qasam. Saya pakai huruf qasam. Wallahi, billahi tallahi, saya tidak punya tim IT. Tidak. Siapa itu yang memasukkan ke YouTube? Siapa yang memasukkan ke medsos? Biasa jamaah-jamaah. Dia mendapatkan honor, ya kan? Dia mendapatkan honor. Dia mendapatkan honor. 1 sen pun saya tidak pernah mendapat kebahagiaan. Makanya tolong bijak, cerdas dalam mempergunakan media orang ngawas. Tadi Qori membaca surah Al-Isra kan? Betul? Itu tidak boleh dibaca surat. Karena taknya adalah tak marbutoh. Kalau dalam musabaqah qiraatil kutub. Kalau dalam musabaqah tilawatil Quran. Dibaca surat jali salah. Yang benar surah. Paham? Tak kudu daek ngaji teh kitu. Dari yang tidak tahu jadi yang tidak paham jadi gitu. Bukan surat, surah, dan bukan Al-Imran, tapi yang paling benar Ali. Begitu. Karena itu keluarga Ali Imran. Harus mampu membedakan, belajar sejak dini. Tadi Qori membaca surah Al-Isra, Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu. Maha suci Allah. Sekali saya bilang naukidan, maha suci. Ingat nih. Maha suci Allah. Kita ini semua hamba yang lemah. Hati-hati. Jangan mengklaim diri. Karena Anda rajin sholat, zakat, infak, sedekah, dan umroh. Mengklaim dirinya sebagai ahli surga. Dan jangan memandang manusia dari sisi penampilan saja sehingga Anda menganggap dia hina. Tidak boleh. Justru setan, iblis sangat senang kepada orang yang sombong dengan amalnya. Hati-hati nih. Jangan sombong dengan prestasi amal kita. Karena sifat sombong dalam hati sebesar 1 biji zar, dia meninggal, tidak sempat bertobat, jangankan masuk ke surga, bau surga tidak akan diberikan kepada orang yang sok sombong ku amal. Maksudnya gimana Pak Kiai? Banyak orang yang sombong dengan amal. Hari ini buka dengan apa ya? Aduh, eta jelema. Puasa cenanya meni di viral-viral. Hari ini buka dengan apa? Aduh, eta jelema. Eta tanu ngaruksak amal teh tanu katu tah. Bangsaria, ujub, sum'ah, takabur, sombong.
Hari ini buka dengan apa ya? Eta teh padahal lain puasa sunat, puasa kodo. Ya Allah, ya Karim. Alhamdulillah cenanya nemereng seduha. Aduh, eta jelema. Heuh, dede padahal 2 rakaat. Bari satahun sakali. Jangan sesekali kita sombong dengan amal. Anda boleh tanya kepada guru-guru kita, ke surga bukan hanya sekedar amal, tapi biidznillah, birahmatillah, atas izin dan kasih sayang dari Allah. Betul tidak? Ulah sok sombong buka ilmu teh. Nganggap rendah ka batur, teu kengeng. Karena kita tidak tahu dari sisi yang lain. Mungkin bisa jadi ya, bisa aja jalma teh ditato, jalma teh ditindik, dipandang hina lah oleh Anda. Tapi di penghujung malam yang kita tidak tahu dia meneteskan air mata, dia bertobat, astagfirullah wa atubu ilaihi, astagfirullah Allahumma gfirli, sampai dia meneteskan air mata berlinang membasahi kedua belah pipi. Dia bertobat lillah, ikhlas karena Allah. Mungkin itu yang akan menghantarkan dia ke surga. Kenapa? Aya hate rumasa pinuku dosa daripada jelema loba ilmu sombong ku amalna. Tah darengekeun ulah sok diposting-posting nanaon teh. Sotak saeutik rajaban dulu ya. Ini sarabal aing kana kitu teh. Itu kan kalimatnya sudah jelas nih. Subhana ma'ful mutlak takdiru sabahtu. Maha suci Allah. Ini ada kisah inspiratif yang harus kita teladani. Kiai pun guru. Suatu hari saya dalam keadaan safar. Sedang dalam perjalanan. Masuklah ke salah satu tempat rumah makan. Makan. Tapi disagedengin abdi teh aya pengamen. Dalam pandangan orang ya begitulah. Awakna ge pinuku tato. Bari ceulina ge ditindik. Makan. Dia beli dibungkus. Dia beli di mana? Dibungkus. Setelah beli dibungkus, dia keluar. Ajengan tara ruang anjeunna teh sareng rerencanganana. Ya Allah ya Karim. Dalam keadaan posisi dia sebagai seorang pengamen, menunggu uluran tangan yang memberi, keterbatasan materi yang dia miliki, tapi masih mampu dia berbagi dengan teman-temannya loh. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat. Tapi tingali anu mobilna mewah, tingali anu mobilna mahal, dahar di restoran, supirna kadang-kadang teu diajak, baby sisternya kadang-kadang dia tidak ajak makan, dia makan hedonis, individualis, pragmatis, dia hanya mementingkan diri sendiri, dipikir-pikir mobilna mewah tapi tingali supirna teu diajak dahar, mobilna mewah tapi tingali pembantuna kalahkah ngurus anakna. Sementara pengamen anu pinuh ku tato boga duit saeutik dia makan bersama. Itulah yang harus kita lihat. Makanya jangan memiliki sifat takabur, jangan. Hati-hati ya. Pasok aya jelema teh nya anu sombong ku ilmu. Jadi ngimaman teh kumaha manehna we, sagala rupa teh manehna. Saya teh lamun aya nu adan ngadat. Teu kabagian jadwal taraweh ngamuk. Nyeundi masih gieu, saya mah nyeundi masih gieu, saya mah nyeundi masih gieu. Da teu kabagian jadwal taraweh. Teu kabagian jadwal khotib ngadat. Jumaahna ge kabatur. Gunung. Aya nu adan ngadat, nu imaman ngadat, atuh ceuk urang teh bawa we masih kita ka imah heuh. Kitu-kitu teh jelema teh. Jadi saya mah hayang berkibar wae, hayang berkibar. Sapang aingna pinter ngalogat, pinter sorogan, pinter tasrifan, ahli dalam bidang fikih, ahli dalam sorob dan nahu, pinter dina mantek dan bayan. Tapi kan mohon maaf, coba lamun aya santri kaluaran ti kobong teh sok atuh mangga ti payun, sok ya Allah ya Karim,
boga ilmu saeutik balik ti kobong teh asa dihargaan asa diupama ku kokolot lemur teh geunaheun da moal moal merendahkan moal justru orang akan menganggap mulia begitu tawadunya dia terhadap orang lain kitu nu boga ilmu mah punung sama tuh nanya ka DKM ge 4 bulan padahal teu dikajadwalkeun khotib tapi punten ajangan da ieu mah di batur ieu mah awas jangan sombong dengan ilmu semua sama hamba Allah betul Anda tahu iblis itu pintar betul nggak iblis itu luar biasa pintarnya kecerdasannya bisa melebihi daripada ibu dan bapak tapi satu dia punya sifat takam menganggap bahwa dirinya lebih mulia karena diciptakan dari api. Tak eta, hati-hati bisa tergelincir loh dengan medsos-medsos status-status yang ada punya. Aya nu kamari donasi nyumbang mie 2 dus dipoto eta nyumbang mie ya Allah ya Kak. Pas balik teh ditingali mie nate geus kadaluarsa. Nek dibalikeun da geus eueuh di jelema teh. Jangan begitu. Bu, boleh tanya? Saya diundang by phone, boleh? 2 hari kemarin saya diomongin, masa si kiai kondang, masa si kiai viral, masa kiai di YouTube pengajian naik Avanza, saya sampai sakit hati. Memang betul saya pakai Avanza tua 2009, tidak apa-apa. Silakan Anda merendahkan saya, silakan Anda mengkomen saya. Anda hina, mohon maaf, Anda menghina saya tidak akan jadi sampah. Anda memuji saya tidak akan jadi langit. Tetap Rukman adalah hamba Allah yang lemah. Kuatun aya nu kitu Pak, komen pedah kuring make Avanza. Bener, lain bohong saya cerita. Betul bukan saya rekayasa. Nggak apa-apa. Keun bae urang mah dihina ku batur ge bener teu ce. Da tugas jeung fungsi kendaraan mah bukan untuk gengsi. Bukan, tapi untuk fungsi gitu. Kata kula sok sombong ku mobil, dengekeun ieu nu baroga mobil. Sanajan mobilna di dinya Pajero, sanajan di dinya mobilna Fortuner, Mercy, BMW. Pelebah maot mah anger we, kendaraan yang terakhir dipakai mah katil. Maot make naon? Tak eta kendaraan di dinya teh. Can ngadengen nu beunghar di lemur ieu maot kana Grab. Teu kula sok sombong ari boga mobil teh. Balaga teuing. Ngarendahkeun ka batur aya teh nu kitu. Nah boleh begitulah sakumaha beunghar ge. Ngabernah ada orang kaya ka makam kana Pajero. Teh cenah ieu mak urang anterkeun we atuh kana ojek pangkalan. Saya mau tanya Bapak nih yang di pinggir saya. Bapak kalau meninggal nanti pakai apa? Katil kan? Jujurlah padaku. Masa saya harus pakai huruf qasam? Wallahi billahi tallahi. Nu maot di lemur dia pakai katil bener teh. Nah, katil disimpan di mana? Saya mau tanya, katil di mana? Nah, eta kendaraan eueuh teh eta engke teh terakhir. Jeung eueuh sen-senan sia ngabejaan. Tok ulah sok sombong 24 jam dengan senang hati saya akan antarkan Anda ke rumah sakit. Tong mikiran supir, tong mikiran bensin. Da abdi mah ieu mah titipan, amanah. Mungkin kalau saya mengantarkan ikhlas lillah karena Allah orang sakit ke rumah sakit, itulah yang menghantarkan saya ke surganya Allah. Eta beunghar boga mobil teh nu alus mah. Ulah ieu mah boro-boro tatangga dulu nanginjem ge leungit, kuncina leungit. Poho-poho aya cenah laci. Aya di nu beunghar koret kitu. Oh. Jelema teh hanapeun tenda da aya lah. Punya harta mah bukan untuk sombong. Punya harta mah untuk menolong, betul tidak? Asa kuresepnya santri ngarilu santri teh tak kitu. Ieu mah tatangan erek kahareup ge nya meni ditutupan pantona teh bisi ngilu. Da mobilna anyar nyetim cenah. Ini bahil-bahil ting saya teh jelema. Jujur ya nu beunghar. Kendaraan Anda bagus, kendaraan Anda mewah. Anda pakai enggak kalau meninggal? Enggak. Saya tanya, kalau suami punya mobil mewah, meninggal nanti hartanya oleh siapa? Ahli waris ya? Ya, ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Istri. Tah pamajikanana teh kieu.
Kalau suami meninggal, masa idah perempuan yang ditinggal suami mati 4 bulan 10 hari. Kudu apal ya masa idah teh. Lamun salakina maot masa idah teh 4 bulan 10 poe. Tak beres we idah, pamajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna. Mobil ditumpakan. Pamajikan dikawin set bedagong ditumpakan. Matak boga bana mah lain keur balaga. Ayeuna ulah sok sombong ku emas. Sok sebel saya mah ka pengajian teh ciga toko berjalan. Kita tadi harudang tuh. Pada kongkorong sia. Kiki aneh pada cincina 5. Jujur, emas dipakai nggak? Ibu meninggal emas dipakai nggak? Bu, tolong di save. Tadi saya bilang punya harta bukan untuk sombong, tapi punya harta untuk menolong. Kebahagiaan seseorang wanita itu bukan di logam mulia, tetapi adanya di akhlak yang mulia. Sanajan orang teboganya jangan peda dari salaki setia mah bahagia. Sanajan tiungna joya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, duit loba, sawah lega, anggar we batin kasiksa, sarege teu tibra nyagena kasur busa, daang ge teu mirasa nyage jeung lauk nila, cai aqua gelas pisensa, sabab ngadenge beja, salaki kagoda ku budak SMA. Moal ngeunaheun moal. Mata kadengekeun ngajina ge nyarane weh. Hampurannya kanu nyararane. Jadi, bahagia itu bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang ini upur wadu mahdi kusabab sombong ilmu, sombong amal, sombong harta. Jangan. Ya. Paham gitu. Ulah sombong ku jabatan dah. Awal akhir ge bakal pensiun atuh. Moal saneng-neng atuh dah Ini asa pangmanehna we segala rupa teh. Geus pensiun mah sarua we pensiunan. Siapa ini? Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabahtu, maha memberangkatkan hamba yang suci, yaitu Nabi Muhammad dari tempat yang suci. Kok tempat yang suci? Iya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa untuk mendapatkan perintah yang suci, yaitu tuh. Orang bahas heula mah salat we lah. Salat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Inna aibil makna harfu taukid, inna salat kanat alal mu'minin kitabam mauquta. Sesungguhnya salat itu waktunya ditentu. Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara ziharan. Meninggalkan salat itu dosa besar. Dengekeun tanu taras. Urang aya pembunuhan rame. Aya nu jinah genjleng. Tapi kenapa ketika suami Anda tidak salat? Kunaon lamun anak teu salat? Kunaon lamun pamajikan teu salat dianggap biasa? Padahal meninggalkan salat adalah dosa besar. Betul tidak? Salat itu tiangnya agama, miratnya orang mukmin, bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Yang pertama dihisab salat. Makanya kalau hidup kita ingin bahagia, perbaikilah salat. Senang, susah, salat. Betul. Sakit, sehat, salat. Beda dengan zakat, beda dengan haji. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimu fil amar, fil madi aqoma, atu fil amar, fil madi ata. Zakat itu apabila nisab dan haul. Betul nggak? Dari nu balangsak mah atuh lain zakat. Narima eta mah. Dosa nggak sepertinya orang miskin?
Dosa nggak orang yang mendapatkan PKH tejakat? Sok ngariri weh, awas sok aya nu kieu tah. Urang mah bakal salat cenah jadi balangsa keneh. Ewe salat teh cenah geus nu kitu mah teu benar. Sekali lagi, sehat, sakit, senang, susah, iya. Hei, kadang-kadang jelema teh kieu nya, ngaranna ge jelema atuh. Ya Allah, ya Karim. Lain teh hayang, ieu teh salat sunat da kumaha atuh keur kaayaan kararieu awak nyareris atuh langsung deui. Jelema mah kitu ari keur gering mah jadi hamba Allah. Sehat jadi hamba dunia. Benar sok. Keur gering mah jadi hamba Allah, wiridan. Subhanallah, alhamdulillah, astagfirullah, la ilaha illallah. Wiridan we ai keur gering mah. Cager masang slot sia. Hei, sok sasieun sok pasang slot sia. Ai keur gering sia wiridan, ai sehat micet teh jablay online. Aya, mama teu kudu nyaho naon micet, entong. Kadang-kadang gitu jelema mah mun keur sakit jadi hamba Allah, sehat hamba dunia. Betul? Urang mah kudu istiqomah. Salat. Tapi SMS salat menurut sunnah. Contoh orang bahas maghrib salenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya. Masjid baheula mah ku palupuh ku papan ku jengjeng imaroh idaroh riayah teh malakmur abah. Masjid baheula mah malakmur sok imaroh idaroh riayah ku palupuh hanap balong hanap empang hanap kula beres salat teh baheula mah careurik da irung pan kacepet palupuh. Bener baheula mah tingali atuh masjid baheula mah ramah anak. Nih tolong nih DKM, jadikan masjid ramah anak, jadikan masjid ramah disabilitas, jadikan masjid ramah lansia, jadi semua dia komodir. Begitu. Ulah eleh ku kolot baheula masjid baheula mah ramah anak. Naradom sok barudak leutik baheula mah inget keneh teu? Bener syiar melalui syair. Nadom Jibril Mikail Mungkar wa Nakir. Lain asa camplang maneh mah kudu nyanyi runtah sia mah sugan. Kana lagu runtah sia mah lancar. Sok bareng coba Jibril Mikail Mungkar wa salah kita kabelejog. Weh, panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Kuti, ketika kumandang azan itu setan berlari terbirit-birit, betul nggak? Mata kelamun adan, kupingkeun, simak, husu, hudu, tawadu, jawab yang benar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngong adan teh udud we udud. Ngong adan teh lain udud. Dengekan tukang sonset. Ngong adan teh wudu lain udud semua. Ngepluk ke udud. Kabelejog gablak salah kita dah. Panggilan Allah lebih utama betul daripada panggilan tak terjawab. Kenapa ketika muazin mengumandangkan azan Anda tidak jawab? Tapi lamun panggilan tak terjawab niriwo eta teh lain angkat order. Eta teh anu COD. Denge geus ieu mah kana bati we sia hirup teh teh.
Oh, hayo hebati siapa? Bu, bu, kumandang ketika kumandang azan tolong didengar ya, disimak dengan baik, betul? Berwudulah di rumah. Berwudu di mana? Begitu. Berwudu. Tas wudu mayun kaki belat. Aduh sok emut kapun guru pangersa mama Kiai Haji Khair Apandinya. Pandina wasiat ge Kang. Salatnya awal Dimas wayahna ka santrina teh. Pamitiasa mah nupang payuna angkat ka masjid teh urang ata Kang nyang teh. Jadi tolong didengar. Tolong diupayakan. Yang pertama datang ke masjid itu kita. Betul? Masya Allah ya kan. Berwudu dengan air suci yang mensucikan. Pan gitu. Mayun kaki belat baca doa kan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Tak gitu ya. Ari beres wudu teh. Ya mah beres wudu teu ngadoa. Mana anuk? Ayo tatanya anuk sih mah. Ngadoa heula tuh. Anuk mana anuk. Pakai baju yang apa? Pakai baju apa? Yang rapi, yang sopan. Fa innallaha haqqun. Berhadapan dengan Allah lebih berhak daripada berhadapan dengan manusia. Betul nggak? Ini kan Baitullah. Sing sopan ari make baju teh. Sing rapi. Pan gitu. Sesuaikan pakaian. Betul nggak? Gitu. Tuh tingali ustad make sorban, tuh tingali ustad make jas, tuh tingali make kopiah, tuh tingali nganggo sinyang, tuh tingali nu nganggo gamis, tuh tingali nu nganggo wangi-wangian. Pan sunahna kitu ari ka masjid teh non alkohol. Sing rapi, sing sopan. Pagawean ngan ngusup. Dengekeun sia tukang ngusup sia teh. Sia mah galuh. Ditu amit aing dipenta duit ku pamajikan teu gablek. Nah kopeah cepejang eupan. Aduh, ari eupan inoy. Tongkol. Krohto. Esen. Nog nage kokoneng ju. Nah di pamajikan daang jeung dorok-dok. Aya di dia. Dengekeun sia tukang ngusup. Hah? Rek kitu wae sia teh hirup teh. Semua ka masjid baju belel, jujur genep. Kapoe wae. Sal gablag salaki teh da. Pakai baju yang apa tadi? Rapi, sopan, namaha, tapi najis. Sah teu? Sing sopan, sing rapi. Tinggal itu ajengan tuh tingali kiai, tingali mualim. Nyontohan eta uswah keteladanan sing rapi ka masjid teh. Lumayan nu ka masjid pakai kaos gema letah ngelel. Sieun diletak aing mah. Pergi ke masjid sunnahnya apa? Pak Kiai, saya mau tanya dalam kitab Kifayatul Akhyar, dalam kitab fikih sunnah, dalam kitab Subul Salam, sunnah pergi ke masjid jalan kaki. Betul? Begitu. Ketika Anda pergi dari masjid, dari rumah ke birahmatillah wal magfirah, birahmatillah wal magfirah, karuniailah, ampunilah. Siapa yang berdoa? Malaikat-malaikat Allah. Gitu. Maghrib teh ka masjid ngaleutkeun keuing ngabandaleut umat-umat nyasang pinang abul-abulan. Resep baheula mah. Masjid teh para rinuh tingali masjid ayeuna menjulang tinggi mencakar langit di atas sirap permandani make karpet make neon jadwal salat jadwal khatib. Umplit naon eueuh. Salat maghrib 3 jajah. 2 hiji aduh. Ke minggu main deui. Ini ngajengan apal da aku ge atuh pernah biru atuh. Woi, kemas.
Sunnahnya berjal, tidak tergesa-gesa. Aduh, sumping ka masjid doa heula. Pan aya kan doa mau masuk mas, sing tertib deh. Gitu. Bolehkah sholat sunnah tahiyatul masjid? Enggak. Bolehkah sholat sunnah syukurul wudu? Silakan untuk menambah kebaikan. Tah, maghrib weh. Dar imam. Memeh maca niat, memeh takbir tinggal ka makmum. Luruskan. Rapatkan. Kenapa? Karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Kayak Pak Kadeh masih gitu kapungkur di sisi teh sok aya merek saf uningat teh pungkur mah di pinggir gini kan aya merekannya saf betul eta teh pepeling lempeng lurus rapat isi dulu saf yang paling depan. Zaman Nabi diundi, zaman Rasul di Quran, saking ingin saf yang paling depan gitu. Ayah sigit, udut. Serius, dengeng ka teh. Semua gitu we, ayo. Lain buru-buru ka masjid, kalau ka udut, tadi dinya tak ngepluk. Tadi ayah ada ayah. Ini kebeleg salah kita. Lurus, lurus, rapat. Karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Aduh, ayatku gini, hapunten pangersa, da apu ma akapa atudanya ngawasna nu sadidinten we supados raos kasadayana. Dari masalah politik mah aya politisi, masalah pembangunan ada teknokrat, da sagala rupi ge harus diberikan kepada ahlinya nya. Tepan, luruskan, rapatkan. Bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah, saf yang paling depan diisi dul. Nah, dengekeun ya. Lamun tadi Jumaah teh eusian heula nu hareup geus pinuh kadua katilu. Ieu mah dihareup aki-aki di tengah karosong caricing sia di dinya anya tadi nyaho tadi darinya sia. Aing serius dengekeun sia. Lain bohong eta teh kalau caricing tadi dinya sia. Tadi dia tanda-tanda caricing teh. Lain yang harap kiblat gitu ngobrol rek useup arek lain serius eta dege eusian nu hareup paham awas ya Jumaah hareup caricing wae di dieu sia eta teh budak bener teu nu cicing dia teh ngan ngeuwisan Cumanya luruskan rapatkan isi dulu saf yang paling beres. Ari beres salat di dieu naon? Wiridan ulah sok nengalkeun tali palantri. Da urang mah ahli sunnah. Bener tuh? Wiridan? Wiridan di dieu? Ya kalau dalam bahasa populer ilmiah mah zikir setelah salat fardu gitulah. Ai urang sunnah mah hampura wiridan nya mutat teh. Apa yang pertama dibaca? Istighfar. Sami di dia. Sami. Jadi ari beres salat teh sok maca what happened? Apa yang terjadi? Ambil hikmah, ambil ibrah, ambil pembelajaran. Nah, beres salat ketika selesai kita zikir setelah salat fardu membaca mau tahu? Mau tahu enggak? Bilih bisi dina waktu sholat babacaan urang teh kurang sampurna tilawah tajwid fasohah makhraj sifatul huruf disempurnakan dengan maca gitu tah mata ibu-ibu wiridan cuma beres sholat lu mau kena mana remote HP mana HP nyieun status alhamdulillah maghrib selesai. Bari teu wiridan sia. Geuleuh aing kanu kitu teh. Aya data jelema teh make lipen tah. Betul? Baca apa tadi teh
Nah cenah beres salat maca istighfar. Bisi dina waktu salat hati tidak khusyuk. Kadang-kadang anak gogoda teh sok aya wae tuh. Nyata tuh. Allahu Akbar. Eta awewe nanya nu di imah geus dicetrekeun can kompor teh. Aduh aing keur sok sieun keur salat kahuruan. Nyata jatuh ya Allah gogoda teh aya teh. Teh lain bohong. Salakina ruku Allahu Akbar. Ruku yang tumanina lurus, jangan terlalu menunduk seperti kambing yang akan memakan rumput. Jangan terlalu menangah, hei, seperti kuda melihat kuda wanitanya. Lurus, jangan terlalu bau, jangan terlalu up. Itu tumanina. Allahu Akbar. Cincin, cincin mana itu ya? Kumaha da jatah tuh ya Allah, pamajikanna kana kompor. Nyata tuh gogoda mah kudu maca istighfar teh beres salat teh teh. Rupa-rupa inget itu ieu. Betul tidak? Jadi pertama untuk menyempurna kekurang baik dalam bacaan atau mungkin kurang lurus atau kurang rapat dalam sholat. Nah berjamaah kan? Alhamdulillah begitu. Beres ya orang teh wiridan. Zikir yang paling baik, mohon maaf nih, zikir yang paling baik dengan tangan. Zikir yang paling baik dengan tasbih 33 ya. Tahminnya berapa kali? 33. Takbirnya berapa kali? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Dengan tangan Pak zikir. Karena tangan ini akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Watashadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tah, leungeun sabaraha kali ya dipakai wiridan, sabaraha kali ieu leungeun dipakai nyieun eupan. Sabaraha kali ieu leungeun dipakai wiridan, ibu-ibu. Sabaraha kali ieu leungeun dipakai nyokot duit salaki keur mani. Saha anu sok suka cokot duit salaki keur mani. Ruruan bapak sing bersih dakina sing beunang padahal duitna can kacokot. Beres salat teh salaki teh ka kamar dompet teh. Nah jadi kieu ieu teh. Mama, ini ngagas kitu gerak-gerot teh da teu bonge atuh. Lain ieu duit eueuh. Urang mah tadi di dapur. Hayang apal di urang teh keur usum tuyul. Pugunu ngomong. Saha sen sok cokot duit salaki tah. Aya tah aya da. Heeh. Make tiung jelemana teh tah. Zikir pakai tang. Abah. Bu. Wang tadiru salati ba'da salat. Wang tadiru salati ba'da salat. Menunggu salat setelah salat. Pan urang teh beres maghrib nunggu isya lain. Nunggu naon? Jangan pulang. Ulah weh. Karena ada pendapat sa'ah izabah untuk doa mustajab. Salah satunya dari maghrib ke isya. Paksiru doa, seurkeun ngadoa. Ajengan abdi mah moal uih bade itikaf di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ataqi papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Saya mau baca Quran. Bagus. 1 huruf 10 keberkahan. Yasfa'ani lil abdi yaumal qiyamah, yang akan memberikan pertolongan nanti di hari kiamat. Salah satunya pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Di maghrib ka isya teh tong balik baca Quran. Ya tinggal kolot baheula. Kolot baheula mah tani telega. Telega tani teh. Telega. Batur imah make batur imah make parabola, manehna mah paraseun. Guntang gantung gajih domba teh. Barudak rek sarakola teh ngagoreng sanguna teh baheula sok make gajuh domba. Jadi montokna teh ayeuna ieu teh da baheula.
batur imah minimalis manehna bilikinis. Da kolot baheula mati magrib ka isya teh tara balik. Sawahna teu pati lega, budak masantren di Manonjaya, budak masantren di Sunan Nurul Huda, budak masantren di Salopa, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Cihaur Beuti, budak masantren di Samsul Ulum, budak masantren di Yaspida, budak masantren di Lantansa. Tingali budak balik apal Imriti, apal Kailani, juara MTQ, juara Musabaqah Qiraatul Kutub. Kenapa bapakna tukang tani budak jadi kiai? Karena dia meluangkan waktu untuk beribadah sehingga berkah. Benar tuh baheula? Kitu bapakna tukang tani ge budak mah jadi kiai. Tingali dah kolot baheula mati magrib ka isya teh tara balik atuh. Aya nu maca shalawat nariyah, aya nu shalawat munjiah, aya nu maca shalawat ibrahimiyah, aya nu shalawat syifa, ada yang membaca shalawat al-fatih, aya nu maca Quran, aya nu salat sunah tasbih. Bari ngadaguan isya teh bener-bener diisi waktu dengan kebaikan. Yo, tong baralik saya dengekeun saya tong baralik maneh teh atuh. Sabaraha urang di lemut ieu nu teu balik rek nanya. Berapa orang yang ngapulang dari maghrib ke isya di kampung ini? Hah? Ya sabaraha urang ya di Masjid Darul Mutakin nu teu balik di maghrib ke isya? Berapa orang yang ngapulang? Saya mau tanya, Anda punya mobil, Anda punya perusahaan, Anda punya rumah, Anda punya sawah. Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok teu nu beunghar teu balik? Cocok dengan segala ayat, tinggal ibadah bener teu? Dengekeun nu beunghar tong balik. Tak ina nu balangsak, rek naon balik eueuhna naon? Geus teh rek naon balik sama eueuhna naon? Balik saya mah udut. Di maghrib ka isya mengaji udut. Batur salat sunat saya mah nyeun kopi. Batur geus menang 2 rakaat saya mah 2 gelas. Kabelejog goblok salaki teh da. Tong baralik coba ieu teh naon baralik ieu mobil boga usaha eukeur. Nya tinggal ibadah bener teh. Kolot baheula. Dagang bah ngangkleung kalumur batur dagang kurupuk baheula mah ingat keneh kolot baheula mah dagang kurupuk geus siang ke warung-warung atuh nya kana blek baheula mah kurupuk teh ditanggung geuningan blek anu badag teh orang luar negeri mah bingung orang Indonesia mah kararuat cenah eta awak leutik beusi kaangkat. Baheula mah dagang kurupuk ngangkleung kalemur batur. Lain bohong Pak Haji, budak jadi bidan. Budak jadi perwira, bintara tamtama. Budak jadi dosen. Kenapa? Dia dagang. Betul. Tapi pelebas salat barokah dagang di tangge budak teh jadi bidan. Baheula iraha nu dagang make motor. Eueuh. Dagang minyak keletik, dagang kosmetik. Benar teu? Dagang suami tangannya bersih tapi rezekinya kotor. Dengekeun sia koruptor. Benar teu? Biar tanah kita bolokot ku leutak, kuli macul, kuli tanur, dagang, punuk ngajenol, halalang toiba, ngageleser di daangku anak pamajikan. Mana Pak Kades? Yang mana Pak Kadesnya? Lebih baik ke desa jalan kaki daripada ke desa naik Mercy hasil korupsi. Benar urang mah leungeun sasangaleun ge kena keuna. Awas ya. Mun teu diaramalkeun awas ya. Hayang nyaho saya isukan magrib sabaraha urang teu balik tah. Baralik wae. Ajengan cenah aya geuningan anu teu balik. Cicing di masjid ge saya tah mah lain wiridan ngadu bako di dieu. Bari ngadaguan isya teh udut. Atuh saruana kitu mah. Ibu-ibu, maghrib mengaji. Pak Kades bikin program dong. Maghrib mengaji, maghrib matikan TV, maghrib matikan HP. Nges gitu aja malah. Benar, maghrib mengaji cocok tuh. Maghrib matikan TV, maghrib matikan HP. Dekatkan diri kepada ilahi, luangkan waktu untuk ibadah agar hati tenang, mutmainah. Suatu saat Anda akan merasakan
bukan hanya kebutuhan materi, tetapi yang kita butuhkan ketenangan hati, pikiran dan jiwa eta sekolot kieu mah. Nya. Nu garering teh dah kumaha tuh alami, original teh. Dah hidup mah murah. Nu mahal mah gaya hirup, teh eta nu mahal mah. Kalau baheula mah tara pernah unyak anyuk kitu kieu. Teu hayang hordeng ge. Belaan nyeun raginang kicimpring baheula mah nya hayang hordeng baheula mah. Hayang boga parabotnya lumur. Baheula mah da nyebut gelas teh lumur pan. Hayang boga lodor oge biasa we nyeunan kicimpring. Anu balalaga we mah dihulakeun. Biwir amocoy wedak kanal hutang raweuy. Kajeun teu diwedak. Asal teu boga hutang aing. Kolot baheula mah hayang nyieun imah oge dikakeun ka nabung luar biasa. Boga duit boga bati teh meuli gelang, meuli cincin, meuli anting. Kolot baheula mah tata kelola harta teh sesuai jeung syariat agama, nabung, biaya pendidikan anak. Benar baheula mah ieu mah boga bati, mulian manuk ke mulian manuk. Saya teh gablek bati teh nabung, saya teh mulian manuk ke mulian manuk. Manuk dipoe, pemajikan gering teu dilap-lap acan. Lain seureun sadeke kedah heuh sia. Manuk mah make apel sia. Sangkan sorana alus. Pemajikan mah jeung dorok-dok ngerek. Teu kabeneran gablek salaki teh da. Bah. Boga acis teh nya nabung, da ngaranna ge dagang aya untung aya rug. Ngaranna ge awak aya sehat aya ger. Kapan ari urang boga tabungan mah, ari urang boga emas mah aya pangabutuh budak rek sakola rek kuliah rek masantren ge gampang pan tinggal ngajual. Nya aya meuli manuk. Lain seuri saya dengekeun. Ari keur meuli disada waktuna dijual mabung. Geuningan apal, kapan ieu ge korban. Lain seuri saya tukang son awang udud sebetul. Woi, Bu. Maghrib mengaji, ibu yang usah direkam. Maghrib mengaji. Maghrib matikan tip. Maghrib matikan hap. Aduh. Isa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pan urang mah geus di masjid kieu teh. Tambahan ajengan salat sunnah rawatib nyata salat sunnah anu menyertai salat wajibnya qobliyah jeung ba'diyah. Mengpang-mengpeng urang teh cager. Geus gering mah boro-boro salat sunat diimpus yang menyertai salat wajib. Kapan ari urang mah geus di masjid genah atuh beres salat sunat qomat jang berjamaah beres isya wiridan salat sunah deui ba'diyahnya pulang we urang teh ka rumah. Pulang ke mana? Pulang ke mana? Ke bumi. Assalamualaikum. Nah, cenah ajengan make maca salam. Nah, hari dinya teu ngarti. Ari ka imah batur maca salam. Ari ka imah tatangga maca salam. Nah, ari ka imah sorangan bulu saya ciga ka kanang hayam. La tadkhulu qabla salam. Jangan masuk ke rumah tanpa membaca salam. Baiti jannati, rumahku surgaku. Rumah yang dibacakan salam. Ulang kabatur maca salam ari ka imah sorangan teng maca salam. Saya kasih tahu kepada bapak-bapak, tugas yang paling berat bagi seorang suami lain mere nafkah lahir, bukan hanya sekedar nafkah batin. Saya sampaikan kepada semua jamaah, tugas yang paling berat seorang suami menjaga anak dan istri dari bara api siksa neraka. Tak eta empang berat-berat nama benar teh. Masalah lahir nafkah mah dimilikan diri sian. Yuk nu dipake melang teh ajengan abdi mah suka meneteskan air mata teh. Keun lah sakola masantren eukeur. Tapi ini kan kita itu imam.
Kita akan dimintai pertanggungjawabkan dunia jeung akhirat. Ieu teh budak teh amanah lain saukur eusi peunjit bungkus kulit. Tapi etika budi pekerti jeung akhlak anu mulia. Biarlah anak kita tidak S1 yang penting. Jangan sampai anak kita meninggalkan sholat. Eta we. Bapak ibu semua meninggal punya harta dan kekayaan. Tidak berarti kalau kita tidak punya anak yang soleh dan soleha. Teu boga ge Kang Haji. Keun bae nu penting urang maot. Anak ngadoakeun urang ta eta. Ya, tugas yang paling berat seorang suami teh menjaga anak, menjaga istri dari bara api siksana. Nah, eta mata kudu maca salam ka imah teh contoh supaya budak teh nurutan. Lima ka budak maca salam atuh ari balik sakola teh sia mah kos teu nyakola. Dari mana? Balik di masjid teh kopi mana kopi? Kopi, ayo rek sare teh. Atuh teh sare-sare. Assalamualaikum. Dibuka ku istrina, waalaikumsalam. Harta yang paling adalah keluarga. Salaki beres salat isya berjamaah di Masjid Al-Hikmah, abus ka imah maca salam boga pribadi akhlakul karimah genah. Salaki datang teh cium tangan pamajikan teh. Eta nu hade mah. Oca. Anak melihat, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Teu kudu sosorongo contohane kege nuturkeun. Jujur, ibu asok maca salam ari uih ngaos. Hah? Kiai pan salaki teh Allah, budak teh pan sakola, baca salam. Malaikat-malaikat Allah yang akan menjawab salam kita, betul nggak? Ya hari balik ngaji teh. Assalamualaikum, gitu, nu alus mati madrasah teh. Dong. Ucing ada ang tongkol. Haya marodol. Cuk salakina balik ngaji jadi error. Lain serius aku banget gitu loh. Da saya mah kitu balik ngaji teh adat-adatan. Nu jeung aku sakudu ge pabalatak. Cuk salah kita aing jadi jantung kieu. Lain kitu, ya balik ngaji teh. Salah kita kabuminya. Assalamualaikum. Assalamualaikum diwalar ku bojona. Waalaikumsalam. Make mukena teh nya, make naon? Mukena ada jadi suami teh perhatian teh. Gede ganjaran amang meulikeun mukena ka pamajikan teh pan dipake ibadah, salat duha, tahajud, witir, salat sunnah fardu, salat sunnah rawatib atau salat sunnah nawafil. Yeuh, ari boga milik boga istri teh meuli mukena kitu. Mulian manuk teh meuli manuk. Mukena belel. Si eta mah mukena teh baheula we sakali mas kawin. Mukena bener teh ceuk. Ada kan mukena tasiknya anu bordel komputer. Nya cintai dong produk dalam negeri. Hubul watan minal iman kitu. Pamilikeun mukena. Udud we udud. Sapoe 20.000 sia sabungkus teh. Sok. Sabungkus teh sabaraha? 20-nya. Kalau 20.000 sehari, kalau sebulan 600. 10 bulan 6 juta. 10 tahun 60 juta. Berarti nges umroh. Umroh hajan. Waduh. Teu udud nguseup. Teu nguseup melian manuk. Kitu jeung kitu. Aja ada aja lah mana teh. Kenangkep tuur we. Ulang-ulang. Aduh. Nyeuna euy ka urang wae atuh make ka dieu atuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sing madep. Kolot baheula mangadidik budak rumah tangga sakinah mawaddah warahmah teh dibangun dengan ilmu bukan dengan nafsu. Salaki sumping ti masih teh sadiakeun cai teh. Sanajan cai teh anu kamari rada basi. Tina teh kokoneng menang pamere wahaji.
Tapi anu mikeun istri diminum oleh suami terasa strawberry. Sanajan caina susu, sanajan caina make madu, tapi yang memberi pembantu diminum oleh sang suami terasa empedu. Betul. Dengekeun awewe teh salaki aya teh sing madep. Baheula mah ngaulaan salaki teh nutu heula rek nyangu teh dilisung. Geus nutu naon cing napi ngisikan mirun sana asupkeun kana asupan wadahan kana seeng ngakeul dina dulang asupkeun kana boboko ngaulaan lalaki teh lila ayeuna mah colokeun magicom ai maneh ganyarana be aku mesin atuh sia teh lain seuri sia teh naon ganyarana atuh ayeuna kitu baheula mah nyusul ge di keuman najolang make sabun ganu sabun ganu baheula mah sabun B29 sabun jaipong kitu tah nyusuh teh senam teh lain bohong gitu tah moe oge make halu samping BHS teh gantungan ku batakom ngiripit ngistrika make hayam jago nu ngaguclek ceces sia baheula mah naon coba ayeuna mesin cuci make pengering kadituna ku laundry sia mah naon ganyarana maneh atuh be aku mesin maneh mah lain bohong baheula mah salaki rek tuang teh pangyanakeun sanguna bari nyarios kieu Pak kula kulo wasrobu wala tusrifu makan minum tapi tidak boleh berlebihan ya Pak. Subhanallah ya karim dipasihan saalit lah Bapak di mana bade hoyong namih manamih ayeuna mah saalit we seepkeun makanan teh kenapa mungkin di ujung makanan itu yang akan memberkahi mungkin di ujung makanan itu yang akan menyehatkan arapik baheula mah dahar teh tara langsung buru-buruan kenapa untuk mensyukuri karunia Allah untuk menghargai jasa petani hayang jadi parete sabaraha bulan Pak Haji lila yumoh nyokot sangu teh nya seep henteu mubazir ulah kitu sing madep mun salaki tuang teh payunan ngocorkeun cai ku goe arwa teh diasong-asong kacaroge teh kitu ayeuna mah salaki rek daang teh di WA nogna na kulkas ari manehna keur senam aing mah hayang turun aing teh sia teh kitu wae sih mah salaki rek daang teh di WA nogna na kulkas dadar we olangan manehna mah keur kikieuan we ini asa kumanya jadi sarua eta ge kabelejog kabeleg pamajikan teu di mana-mana ini salaki teh di WA nogna na kulkas manehna mah keur naik odong-odong mah aku banget gitu loh aya daya lah deket tangga jelema teh tuang ngobrol kan Pak Kulan laki rabila rabagja pahit pehe rumah tangga teh urang teh geus lila bilih kirang tata kirang titi duduga peryoga maklum anu kasuhun ciri sabumi cara sadesa bilih aya ciri anu kabantun ti bumi cara anu kabawa ti desa anu teu saapuk sareng manah bapa ulah kirang-kirang ageng ngahapunten dana jembar pangampura uning galih anu dipamrih tunggu tempat kaluluputan tengah tempat kalelepatan mamah mah yuh jelema lain setan lain malaikat maksudna kumaha bener wae mamah moal mungkin dan lain malaikat moal mungkin dan lain setan mamah mah diantara benar dan salah hampuranya Pak lahir jeung batin wangi ieu aduh aya nu kitu awewe rek sare matak diomongkeun ge eueuh sia teh rumah tangga teh sunnah tolong didengar sunnah kalau mau tidur berwudu Pak pamibade kulam teh sunnahna naon atuh sok baca dina kitab-kitabna
Masya Allah ya kan. Siapa orang yang mau tidur Pak Kades berwudu. Berwudu nih mau tidur. Wudunya seperti akan melaksanakan sholat. Dia wafat. Wafatnya dalam keadaan sahid akhirat. Hei taroskeun kareren sanganta. Nusa kobong. Jadi sunnah itu mau tidur itu sunnahnya wudu. Ibu asok meme sare wudu. Aya awewe nu rek sare teh lain wudu pelembab saya tahu. Pelembab. Masker malam. MS Glow. Wardah, Mustika Ratu, Garnier, Olay, pon aya pon, nu berem 3 nu koneng 28. Si eta mah rek sarete dilipen Ines, aya Ines, apon aya teu apon, nu 0 genep nu saya mah, 08 mah rada geneuk. Ning ajengan apal, atuh da aku mah suami yang baik. Sok mang meulikeun kosmetik. Ulah wanita ka pamajikan glowing meuli wadak tara sia mah. Beak kenyeun eupan. Oi ka pamajikan kudu glowing. Yang pameulikeun atuh MS Glow. Beak ku udud sia mah. Teu kabeneran. Mau tidur apa? Berwud. Baca takbir 3-4. Zikir sebelum tidur. Takbirnya berapa kali? Takbir 3-4, tasbih 3-3, tahmid 3-3, ayat kursi 1 kali, surah Al-Ikhlas 3 kali, surah Al-Falaq 3 kali, surah An-Nas 3 kali. Tiupkan ke tangan. Basuh anggota badan yang bisa kejangkau, baik dilakukan duduk atau sambil tidur. Maka orang tersebut ketika baca zikir sebelum tidur, tidurnya mensucikan diri terlebih dahulu wudu, terpelihara dari kejahatan yang dilakukan oleh jin, manusia, setan dan iblis. Eta hikmah narek sare wudu heula teh. Sing apik urang mah ahli sunnah. Osok teh karari itu rek sare teh. Nyahona ge karek ayeuna. Aya nu rek sare teh udud. Saya tambah balik di masih kita ke karatak nakalan mana kuntung. Hai serius ada kasih ya. Balik di masih kita ke karatak. Oh iya geningan disambung dari 2000-an keneh. Minta ya. Wudu. Baca tak 3 tasbihnya 3 tik. Paham? Ingat, takbirnya berapa kali? 3-4. Tasbih 3-3. Tahmid 3-3. Ayat kursi, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas. Tiupkan ke tang, menghadap kanan, ini nah dijadikan bantal. Sare make ilmu mah jadi ibadah segala rupa ge kitu ulah sok sare sareupna. Ulah sok sare sareup. Naon cenah ajengan ulah sok sare sareupna. Reupe sare teu wudu heula. Reupe sare teu wiridan heula kitu. Maksud ulah sok sare sareupna teh. Paham? Awas pun tidak amalkan. Bangun malam atau sepertiga malam tahajud maqam mahmudra. Maqam mahmud derajat yang mulia. Da ayeuna tukang haji orang teh ku anak atuh diangkat derajat kemuliaan teh. Saya kemarin sempat diundang. Meni eta mah bingah kasepuhnakeun. Umroh atau ka Mekah. Inung teh jeung bapak dipangmelikeun mobil nu sederhana keparati ka pangajian. Listrik teh dipangmayarkeun, uang saku, uang jajan teh bapak mah tos we ka madrasah, bapak mamah tos we ka madrasah. Ulah hilap bapak salat berjamaah, abdi yakin saur putrana. Ada doa yang tidak akan ditolak oleh Allah, yaitu doa kedua orang tua. Sok bapak mah tos waktosna ibadah. Pukprukeun doa kanu jantan putra putri bapak. Bapak masih jong-jong sareng mama. Genah eta mah boga budak soleh jeung soleha. Mun bapak beunghar indung beunghar mah Pak Kades anak mah sok jadi raja. Sok urang beunghar. Nya. Urang beunghar. Anak mah jadi raja yang naon ge. Gering ke rumah sakit ge numpang alusna PPIP hajat ge geuning mewah catering. Bapak beunghar indung beunghar mah anak mah jadi raja.
Bapak balangsak, inung miskin. Anak beunghar udah dasar agama, inung bapak sok jadi babu ayeuna mah. Unggal isu, inung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi incu nate jeung ninina teh sakelas di PAUD. Manya ya PAUD Huisan. Boga duit ge beah ku incu dipake meulian lauk cupang. Hayu sareuris saha sia. Sok mahapekeun budak sia ka inung sia mah. Inung mah geus kudu ka madrasah teh lain mahape budak mah hayo. Pak Ji, Pak Kades, paham ya? Ada doa yang tidak akan ditolak oleh Allah, yaitu doa kedua orang. Kang Haji, anu sukses mah lain urang. Lain. Nu sukses orangnya lain. Urang boga kobong lain, urang boga pasantren lain nu sukses mah lain urang. Saya katakan yang sukses itu adalah orang tua kita. Nah, geus mampu ngadidik model urang kieu. Tah urang mah suksesnya tingali anak urang. Anak sabik, tahu nggak anak sabik? Anak yang lebih mulia dari kedua orang tua, berarti urang bener eta. Lain akang nu dihareup lain. Nu sukses mah inung urang, bapak urang geus mampu ngadidik model kieu. Eta. Tolong Ibu. Bu. Ya, ulah putus asa tina rahmat Allah. Melak cabe mah jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng, gumantung kana laku jeung lampah. Janji Allah sareng Rasul nama moal sulaya apa kades. Urang mah nu penting mah sempurnakeun wae ikhtiar. Dari rezeki mah sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Biar orang lain menghina anak kita, silakan membuling anak kita. Tapi tetap inung mah jeung bapak ngedoakeun yang terbaik bagi anak. Dan saya yakin itulah doa orang tua yang akan dikabul oleh Allah. Biasana nu sok diharina ku masyarakat dibuling dicaci teh sok mulia hirupna teh. Jadi perih teh, jadi perah. Ulah-ulah sok ngahina ka batur teh. Aya inungna, aya bapakna anu doana leuwih kuat tibatan ti urang ieu. Makanya ibu bangun tahajud, bapak bangun. Doakeun anak teh. Da urang teh bakal maut, anak yang soleh, anak yang soleha yang akan sampai kepada kita doanya. Bagaimana anak kita akan soleh dan soleha sementara kita salah. Sing emot tahajud suka ke awal akhir anak-anak. Bunga kan boga budak soleh jeung soleha mah. Mapan kumaha budak teh geuningan. Ka bapak ge titah ngarit mana. Pas kakanang teh doma teh geus eueuh. Dijual dipake uang muka motor. Ya Allah, ya Karim ari ngarit nitah bapak. Ari jualan teh bebeja. Bu, tahajud ya. Insya alhamdulillah. Muga-mugi we janten ilmu nu mangpaat. Subuh tak orang teh berjamaah deui kiai. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah 2 rakaat ya sebelum salat subuh lebih baik, lebih bagus, lebih indah daripada dunia dan seluruh isinya. Genah tenang hati teh. Bu, terakhir untuk ibu-ibu saya nggak bisa lama karena memang saya sudah 2 kali dioperasi Pak. Jadi sudah keluar keringat. Saya tadi awal istirahat di hotel. Saya nggak bisa pulang, harus tidur lagi. Mohon maaf ini ada sahabat saya dari Cianjur. Saya sudah pensiun dari PNS-nya Pak, karena sakit. Saya mohon maaf, 2 kali dioperasi. Dan saya sekarang udah pensiun. Dulu saya pegawai Kementerian Agama Kabupaten Cianjur. Tugas terakhir di seksi penyelenggara haji dan umroh. Tapi saya pensiun karena memang sakit-sakitan. Ini pesan terakhir untuk ibu-ibu. Kalau suami tidak ada, ibu tolong jaga kehormatan. Haram perempuan memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami. Bilih jantan fitnah. Suami tidak ada jaga marwah keluarga. Suami tidak ada jaga harta yang ditinggalkan. Suami tidak ada paaksiru doa seurkeun ngadoa. Wanita pergi haji boleh tanya ke guru saya, harus ada mahram. Betul? Wanita pergi haji harus ada pendamping. Betul? Wanita puasa sunat harus izin su. Eta teh puasa sunat komo diunyak anyuk. Lain serius tadi. Ai didinya sama nafsu we hayo.
Puasa sunat kada wawartos, komo diunyak anyuk. Betul. Da anu baik mah kieu pakadesnya. Suami bekerja, aduh istri berdoa. Genah rumah tangga kitu mah. Suami dagang, pamajikan duha, aduh pikayung-yuneun. Bingah hambar watasuta bingah anu taya fapadana lil ibarat kagunturan madu. Kaurugan menyan putih. Aduh, bahagia rumah tangga gitu mah. Salaki dagang pamajikan duha, salaki bekerja, istri berdoa, salaki kasawah, pamajikan ngamparkeun sajadah, salaki usaha, pamajikan usali, suami dan istri bersinergi satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi, bukan hanya dipertemukan di dunia, tapi kita ingin sama dipertemukan di surganya Allah. Allahu karim. Ta eta awewe nu hade mah. Ieu mah salaki eueuh momotoran OTW. Bari make kacamata hideung. Istri cicing salaki eueuh teh teh. Si mah kitu ngablu. Lain bohong eta teh. Ajengan eta sakarar itu anjeunna teh alam dunia teh. Salaki eueuh teh kala kamomotoran we nyon status. Kabalejog cicing salaki eueuh teh. Salaki dagang duha nu bener mah. Ieu mah salaki usaha, salaki bekerja, ngabelaan anak, ngabelaan pamajikan, nu dibela anak kalak ngariung di Bang Emok. Kacau atuh rumah tangga kitu mah we. Nu hiji ngalah, nu hiji ngaruksak. Aya ka dieu Bang Emok? Ya saloba nu ngajawabna teh. Transaksi ribawi apapun namanya haram, betul? Pemakan harta riba dilaknat oleh Allah, betul? Nauzubillah summa nauzubillah. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Keun bae imah leutik oge. Tah, nu penting mah ieu tah hate lega. Jeung hikmahna imah leutik teh adak wae geunah. Ka dapur ada. Tak sok loba anak teh nu imah leutik mah. Itu cara atuh da geunah imah leutik mah adak wae deh. Oh mangijih ngacerak mapulen teh. Ibu. Teu aya salaki teh cicingnya. Yo salaki eueuh ngarariung awewe teh arudunan nyeun sebelah. Bari ngarumpi ngomongkeun batur. Jeung jelema ayeuna mah loba jelema ayeuna aya nu geuring mikiran tatangga ayeuna teh. Jadi jelema teh geuring mikiran tatangga. Eta tatangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol kades. Tatangga meuli parabola, manehna meuli Paramek. Tatangga pedah naik mobil anyar, eta manehna naik ambulan desa ya. Dibawa teh ka rumah sakit, dirongsen teh kamar mobil. Cek dokter di penyakit anyar. Lain sorry dah usah. Baru satu itu ya, baru satu. Sebenarnya banyak, tapi mohon maaf Pak Kades, Bapak Kiai, semuanya guru-guru saya, sahabat-sahabat saya seperjuangan, tidak semua saya sampaikan pada malam ini karena ini adalah strategi pemasaran. Jadi supados abdi diulem deui. Jadi puntennya, da teu asan rengse sadayana. Jadi kan upami aya acara ulah wakaka sasaha. Sakitu nu kapihatur, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tadi atas di payun. Alhamdulillah hatur nuhun ka Kersana Al Mukarram anu parantos ngaduging tausiahna atuh mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Dipibados selaku kontrol waktu pentacara nuhun kadiapunten tina sadaya kakirangan sareng kalebutanana kalayan ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.